Usir. Jembatan menjadi tempat Usir. Perlindungan dari kali lagi buat keluarga besar yang punya lagu bilang jangan boleh disuruh sekali ini. Terlalu banyak sudah yang tertumpah aman. Menangis luka tapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Jembatan menjadi tempat Usir. Perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani. Tak sampai kapan hidup begini. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Thank you.
Cokot emik bisik diurupkan. Mana emang? Yang carikan kudu nuas. Rasanya air mataku terlalu banyak sudah yang jalani entah sampai kapan hidup begini. Jai amin. Ada iya keluarga besar di mana Bu? Tadi tepan di piwarang teh keluarga besar bade nyumbangkeun suara emas atau datang anu edan galing. Da, uing ge sarua. Sarua edan. Digerogrosi ku maneh. Da aing mah butuh ge mic, kenalin butuh maneh. Ya iya. Menang joko ti endi teh. Oh, bari butuh mic mah. Nya kumaha ieu? Nyaning butuh mic nanya eta teh mic ngucur tak ciki ih ngucur kan ulah lajo ayah kumaha iya ngerakeun teuing ieu acara adikarya nu datang oge ieu tamu tadi ge aya bapak calon bupati bapak Topan mana geus balik untung geus baliknya mun aya keneh bahaya mana emang ngerakeun teuing. Izin heula rek kumaha ieu? Ayah kumaha ieu rek milu cenah di dieu? Kajeun. Nyoboga bang bisa naon maneh? Adi. Adi cenah. Eh. Ni kos ka babaturanna bae. Adi. Eh sugan wawu. Wawu. Adi. Sieun nagara. Kelek-kelek wae sih. Adi sieun nagara. Eh. Batur mah ayah nyebutna oge maneh mah adi-adi. Nya ada tari bodor mah. Bodor. Walah ini nyebut. Iya naon. Nyai kami mah. Eh batur mah teu mawa helm di panggung, eh. Helm di babawa. Hayu kami mah kumaha dunungan. Heeh. Deuleuh beuteung dunungan kitu kumaha? Gendut kitu. Nya diturutan deui ku anak buah naon. Itu mah sehat maneh mah panyakit ya lo. Lapar murid aing. Yang geus ayeuna mah kieu. Maneh di dieu rek gawe naon? Miluan. Rek miluan. Boga pangabisa naon? Aya tukang kecrekan eubeuh. Aya geus aya kecrek mah yeuh. Ijin si uing ngilu. Tah gerak kecrek tah. Tah, uing ngilu sih. Uing ngilu kada tukang kecrek da bisa ngecet mah. Nah. Kajen. Kejos kajen ngilu. Kajen. Je. Alah. Tunah hati.
hajat cina. Pak hajat ayah, ibu hajat. Sama rupna mana terek nopeng meren. Buka hela yena. Eh bohong. Bisa enggak gitu mah? Bisa ngecerekan. Bisa. Besok kumaha ngecerek, ayo ngecerek. Tadi teh bos nan, bos kaya. Bos nan joget teh. Bos pajar. Di bos pajar ge dibere da. Cuk saha mana rek dibere? Ya tadi si Adina ka BBM ka Uing. Ai kitu mana yang boga HP? Iya HP saha ieu? Nya nu batur. Tugan teh nu aing. Jang aing we nya. Heeh. Teh ngiluan we di dieu lah. Gesok. Eh disalin heula rek ngiluan mah ulah sok ngerakeun pingpinan. Deuleutuh batur mah garaya di sapatu make lepis make dasi ai maneh. Jadi kudu dandan. Nya kudu dandan make dasi sing kaset. Dasina boga. Eueuh. Nya geus atuh menta ka ditu ka pahajat jeung meuli dasi. Eta si Adi lah menta meuli kayu. Eta geus si Adi deui bae. Belok tenane ka pahajat maneh teh. Hei ungkluk. Tenane ka pahajat rek menta jeung meuli dasi. Rata. Era. Heeh geus karep di. Hay sugan teh heueuh aya nu rek nyumbangkeun lah. Tuh nya, pan bener bae mik oge digubuk. Aya kumaha mik diurupkeun? Kajen. Coba mik mahal deh nya. Sorojeng mik nasar. Mik adikarya mah. Aduh, kumaha ieu urang.